Enggak. Atap tap. Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Anu rencana tadina bari dilaksanakeun dina halaman Masjid Nurul Iman, tapi karena pertimbangan protokol kesehatan sehingga pribados nyungkeun izin. Anu pada dasarna saleresna dina zona merah mah teu kenging ngalaksanakeun salat Idul Fitri secara terbuka, tapi pertimbangan pribados aturan saleresna mah kedahna di masjid. Tahun ayeuna teu dilaksanakan salam-salaman, tapi mangga engke silaturahmi mah ka rumah masing-masing, tapi dengan catatan monggo ikuti aturan pemerintah supaya urang teu dilepatkeun sehingga tidak ada klaster Idul Fitri. Nah kemarin kitu hapunten pilih gay janten patarosan koh bubar teu aya salam-salaman. Pribados sareng-rengan parantos mutuskeun henteu aya sasalaman kumaha mengikuti aturan protokol kesehatan. Ya, selamat hari raya Idul Fitri. Taqabbal Allahu minna wa minkum taqabbalna kami bina wa ma'rifin dunia wa ma'rifin. Thank you.